Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa yatasawwaru ayyahu syai'un wa huwa alladhi adhara kulla syai'. Kaifa yatasawwaru kumaha bisa digambarkan naon ayyahu yen kahalangan muka Allah naon syai'un iki perkara wa huwa bari ali Allah alladzi ta'an adharu an parantosna dhirikeun ieu lati kula syai'in kana sakabeh perkara bima perkara asyraqo an mancorong ieu ma alaihi kana kula syai' min nuril wujudi nyatana dina cacaanna aya wa qad kana bari nyata buktos ieu kula syai' Bidul matil agami eta dina poekna urut kama sapertos dina perkara dapat jama dikas kepayu ilmu pabit muhurihi tak tersabab dohirna Allah bil asyiyahi dina pirang-pirang perkara duharat dohir yi asyia karna hati wa idha kana sarang dimana-mana kutus nawan duhurul asyiyahi dohirna pirang-pirang perkara tetawak tifan etaan mengadaku alaihi ma'amur faya setahilu tak mustahil naon antah juga yang kehalangan iya asyiat buka Allah hatta yakuna sehingga yang buktos Allah khufiyan etaan samar wairu dohirin antu dohirin fa innal adhara tasanya nalagohirkan innama yufidu eta pastina maedahkan yiridha zuhurul wujudiri karna gohirna nalagohirkan liifbarihi karna samarna iyumudi la wafa'ahu ke karna samarna iyumudi kaifa yutasawaru kumaha bisa digambarkan naun ayah juga yang kehalangan muka Allah naun syai'un hiji perkara wahuwa bari ali Allah alladhi etta dat baharu anudhuhi iladhi bikulli syai'in kana sakabih perkara hattas adalah sehingga nyukri dalil alaihi ka Allah saha al-mustadiluna jalma'an mukih dalil kabeh bil asyiai kupilan-pilan perkara kama sapertos perkara orang kolam parantos ngadau Allah Ta'ala wari mahluk Allah sanurihim ayatina bil afaqi kana ayat sanurihim sanuri bakal minalikan kami Allah kaya kufar ayatina kana pirang-pirang bacaan kami fil afaqi dina pirang-pirang penjajahan wa fi anfusihim sarang dina pirang-pirang diri na yakufar hatta yatabayyana sehingga narima pertela abu kakufar naun anahu sayyana Allah al-haqqu kata anha wadzalika sarang ari'il istadalla alaihim mustadilu di annal adharo eta karena sanya na tapa ya dulu eta nuturkeun di akhir ala mukhbiri kana aya nu ngatakan wa ya'rifu jeung nyaho di mukhbir bihi kana ieu asar bahadza tahari li annal atharu maqamul mustadilina eta pangkatna nuturkeun dalil kabeh ad-du'afai an-nalama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin.
kaifa yutasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwa alladhi adhara kulla syai'in. Jema urang maca bae kasauran ahlul ma'rifah bari dibaca nageku jalma nu kahalangan deh gitu daripada ngarti keanehan batur wae mah paya ngarti keanehan batur. Da urang anu ngalamanana naon anu dipika aneh ku batur gitu. Musonib ngarasa aneh ku umumna jelema teu bisa ningali Allah. Padahal Allah teh nu ngaduhirkeun segala sesuatu. Jadi musonib anehan ku perilaku urang. Nya urang nyaritakeun naon nu dirasakeun aneh ku musonib jadi bulak balik. Zaur musonib kaepa yutasawwaru ayyahjubahu syai'un kumaha bisa kaharti Allah kahalangan ku sesuatu. Tegesna ku makhluk. Padahal wa huwa alladzi azhara kulla syai'in. Padahal Allah teh anu nemrakeun segala sesuatu. Segala sesuatu nemrakna teh ku Allah. Didohirkeun ku Gusti Allah. Tapi kunaon barang anu didohirkeun malah jadi ngahalangan ka Gusti Allah teu kaharti. Lamun diibaratkeun mah ayana tatangkalan pagunungan jagat raya anu ngampar lautan anu ngaplak dohirna teh kusabab moncorongna sinar panonpoe dari keur surup mah teu katingali kawas ayeuna ayeuna waktu peuting ngamparna jagat teu katingal jerejegna tatangkalan teu aya nu katingali. Lamun di sisi basisir ngaplakna sagara tingrung kunukna gunung majegirna pasir tatkala panon poe teu moncorong mah teu katingal ngaranna ge keur poek peuting. Tapi di mana-mana panon poe moncorong di waktu pagi mulai segala sesuatu anu biasa katingal mulai dohir. Pertama remang-remang ngaranna teh carang-cang tihang. Panon poe cahayana beuki kuat, beuki nemrak. Jadi dohirna segala sesuatu teh ku ayana moncorong panon poe. Sangat teu kaharti ku akal. Lamun barang anu dohir ku panon poe bisa ngahalang karena panon poe. Panon poe na teu ka Bandungan, teu ka tingal. Ari barang nu didohirkeun ku panon poe ka Bandungan teu ka harti ta kitu. Nya kitu deui makhluk teh tadina teh teu aya. Dulmatun. Al-kaunu dulmatun.
Ari makhluk teh popoek, tegesna adamu mahdin. Nemrak aya sote peda sinar wujudna Allah moncorong terhadap eta makhluk. Jadi ayana makhluk teh kuayana kasinaran ku wujudna saha Allah, sehingga ayana makhluk teh ngadago kana moncorongna nur wujud Allah di eta makhluk. Ari idhar makuduna teh ngakibatkeun kana dohir lain kana khofa, matak sangat teka harti cek ahlu syuhud cek ahlul ma'rifah lamun makhluk nu didohirkeun diijadkeun ku Gusti Allah bet make jadi ngahalang ka Gusti Allah, sehingga Allah na teu kabandungan kahalang ku wujudna makhluk. Cek ahlul ma'rifat mah teu kaharti, tapi da kamari ge parantos dijelaskeun si horeng nu jadi sabab pangnakeut teh karena aya wujud koharna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina nu kamari mimma yadullu ka ala wujudi qahrihi an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu. Di antara perkara anu nuduhkeun kana ayana qaharna Allah, gagah perkasa na Allah segala sesuatu kumaha anjeuna makhluk teu boga daya upaya pikeun nyingkah tina qaharna Allah, tadi antarana teh kahalangna anjeun teu tiasa musyahadah ka Allah karena kahalangan ku barang anu teu aya eta makhluk. Salajengna kaepa yutasawwaru ayya jubahu syai'un wa huwa alladzi dhahara bi kulli syai'. Rekumaha bisa kaharti ku akal Allah kahalangan ku sesuatu, padahal ari Allah teh anu dohir kusakabeh perkara. Hari tadi makumaha bakere kumaha reka harti Allah kahalangan ku hiji perkara, padahal Allah teh nu ngadohirkeun sagala perkara. Sagala perkara didohirkeun ku Allah. Nah, hari Allah na kahalang hari barang nu didohirkeun anak ka Bandungan. Ceuk ahlul ma'rifat mah teu kaharti eta teh, ironis kacida. Hari nu kadua kaepa yutasawwaru ayyah jubahu syai'un rekumaha kaharti Allah kahalangan ku sesuatu, wa huwa alladzi dhahara bi kulli syai, padahal Allah teh anu dohir ku sakabeh perkara. Sakabeh perkara ngadohirkeun wujudna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah dohir ku segala sesuatu. Segala sesuatu sakabeh makhluk ngadohirkeun kana wujudna Allah, sehingga golongan mustadilun
nyeun dalil kana ayana Allah teh ku ayana sakabeh perkara. Matak lamun ditanya mad dalil ala wujudihi ta'ala, naon dalil anu nuduhkeun kana ayana Allah Subhanahu wa ta'ala? Jawabna teh wujudu hadhil makhlukot, ayana ieu sakabeh makhluk. Ayana ieu sakabeh makhluk timimiti langit bumi jeung saeusina nuduhkeun kana ayana Gusti Allah. Jadi Allah teh dokir ku segala sesuatu, tapi kunaon Allah kahalang ku sesuatu anu nuduhkeun kana ayana Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakuma pidau Allah, sanurihim ayatina fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Sanurihim ayatina, kami bakal nembongkeun ka jalma-jalma kana tanda-tanda ayana kami, ditembongkeun fil afaki di pajajahan, tegesna dina alam semesta. Kami bakal nembongkeun ka jalma-jalma kana tanda-tanda ayana kami di upuk, tegesna di alam semesta. Di mana langit nuduhkeun kana ayana Allah, matahari nya kitu deui. Cakrawala, alam semesta sadayana nuduhkeun kana ayana Allah, nembongkeun kana tanda-tanda ayana Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ku Allah dipiwarang dipikiran, apalah yadhuruna ilal ibili kaifa khuliqat, berarti ayana onta nuduhkeun kana ayana Allah, wa ila samai kaifa rufi'at, langit oge nuduhkeun kana ayana Allah, wa ilal ardi kaifa sutihat, ngamparna jagat oge nuduhkeun kana ayana Allah. Nyakitu deui rungkunukna gunung oge, eta teh nuduhkeun kana ayana Allah. Sanurihim fil ayatina fil afaki wa fi anfusihim, lain ngan sakadar dina alam semesta wungkul, tapi dina diri pribadi na, dina diri pribadi masing-masing manusia aya tanda-tanda, aya dalil anu nuduhkeun kana wujudna Allah Subhanahu wa ta'ala. Matak Allah miwarang napakuran diri, falyadhuril insanu mimma khuliqa, khuliqa mimma yadafik, yakhruju min baini sulbi wat taraib, innahu ala raj'ihi laqadir, yawma tublas sarair, fama lahu min kuwati wala nasir. Falyadhuril insanu mimma khuliq, cik atuh manusa kudu mikir tina naon manehna dijarieun. Bisi teu apal mimma indafik, manehna dijieun tina cai anu ngaceret. Dafik teh nya tadafuk teh kan ngajerot. Cai anu ngaceret, eta sperma anu yakhruju min bainis sulbi wat taraib, anu kaluar tina saluran antara iga wekasan jeung tulang tonggong.
Munti inung eta teh cenah tina sulbi tina iga wekasan lamun nu bapa tina tulang tonggong sehingga lamun nangkod ka bapa nama dina tonggongna lamun dibawa ku inungna naplok di hareup dina iga wekasanana lantaran asalna ti dinya. Lamun ditapakuran mandiri pribadi oge tadina tina teu aya. Ayeuna jadi aya proses. Ayana hebat pisan. Pokona patabarakallahu ahsanul khaliqin. Maha berkah Allah pangsae-saena nu nyiptakeun. Namun apal proses diciptakan manusia timiti sperma sampai sempurna dan nanti ngaji ke dokter kandungan itu teh ngaji ke dokter kandungan cuma prosesnya ih bakal ketinggalan keajaibanana. Eta teh nuduhkeun kana ayana sang pencipta. Lain jadi kumane. Jadi anak lain pedah menang bapa, damang pirang-pirang bapa nu hayang boga anak. Tapi teu dipaparinkeun mah ku Allah. Teu matak jadi. Mang pirang-pirang nu emung boga budak. Karena hubungan anak hubungan gelap melalui hubungan anu teu sah tapi dikersakeun mah ku Allah dibolehkeun. Jadi wirang jadi tetela lain menang bapa tapi aya anu ngadamelna nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana an lahum annahul haq. Sehingga jelas bahwa Allah itu hak. Hak itu pasti naonana ayana. Allah itu hak pasti ayana. Teu diragukeun deui. Asar nudurkeun kana ayana muasir sarta mere terang kana aya na muasir. Taeta teh cenah maqom mustadilin. Maqam mustadilin derajatna jalma anu nyeun dalil ku makhluk kana ayana khaliq. Ari ahlul ma'rifah mah teu ngao dalil makhluk. Ma'rifat ka Allah na teh ku Allah. Pertos Abu Bakar bima ta'rifu rabbaka ku sabab naon anjeun makrifat ka pangeran jawabna teh a'rifu rabbi bi rabbi kuring makrifat ka Allah teh ku Allah lain ku pedah makhluk jadi langsung ku Allah lantaran manahna parantos langsung ngaidrok Gusti Allah malahan aya anu idrok heula ka Allah. Ternyata Allah kagungan sifat kudrot. Ari sifat kudrot teh sifat anu aya pengaruhna. Kudu aya atar berarti lamun kudrot kudu aya makdur. Kakara dikoteng di teangan gitu. Di teangan kemana makhlukna? Oh eta geuning.
Jadi manggih makhluk teh sabada idroka Allah. Eta mah ahlul ma'rifat, ahlul irfan. Kawas jelema upamana teh mah aya anu manggihkeun ngayakinkeun aya hayam pedah manggih nog teh kitu. Nog teh dalil nuduhkeun kana aya naon? Aya ya aya nog. Moal aya nog teu karti lamun eueuh hayam nu ngenogna diteteangan hayamna. Nu kadua mah aya anu pangheulana teh nempo hayam. Nempo hayam bikang bari luis biasana nu kitu teh keur ngenog kemudian diteteangan naonana nogna. Jadi anu neangan nog sabada manggih hayam, aya anu neangan hayam sabada manggih naon nog. Sayyidina Abu Bakar mah manggihkeun Allah teh ku Allah. Arab tu Rabbi bi Rabbi. Bakara sabada makrifat ka pangeran, ternyata pangeran teh kagungan sifat-sifat takdir sapertos kudrot, iradat, ilmu dipilarian makhlukna kakara gok we manggihkeun makhluk. Hari ahlul istidlal mah golongan mahjubin nu katempo ti heula teh makhluk. Kulantaran katingali makhluk di pikiran sinarang di tafakuran tingkah makhluk ternyata berubah. Sabab da barubah manggihkeun ari berubah mah berarti anyar. Hari anyar tadina teu aya. Tina teu aya jadi aya teu kaharti lamun jadi kumaneh pasti aya nu ngayakeun. Kakara ngaidrok kana wujudna Gusti Allah kitu. Kitu kana sifatna da makrifat ka Allah mah lain makrifatu zat tapi makrifat kana sifat-sifat nu wajib ayana di Gusti Allah. Rupina cekap, mudah-mudahan manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.